Iya. Mending kene boga akun kreatif nayangkeun diri sorangan iya. Daripada boga akun gawe nyerang batur. Ayo ah. Terus tekiat pokoknya mah stay tune. Jangan lupa di like, comment, and subscribe. Betul pisan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun para mitra kaum dangu, patepang deui sareng simkuring Mang Anggang. Juru dongeng Sunda di channel YouTube Dongeng Sunda Mang Anggang. Hatur nuhun mitra anu parantos komentar sareng mamparin like na di tiap episode na. Pon kitu deui anu tos ngabagikeun atana pingeser ye tayangan dongeng ti Mang Anggang. Boh ngeser kanu status WhatsApp na atana pikanu grup atana pikar rencangan nu sanesna supados urang riung mumpulung sasarengan dina ngagegelan pederan dongeng Sunda ti Mang Anggang ieu. Hatur nuhun mitranya. Mangga mitra supados teu nyangkolong teuing kana waktos urang barandungan heula. Tungtung dongeng dina episode anu kamari salit we. Mangga mitra. Sok kadangkala kadenge sora aja geleweung melawung ti jauhna. Di jomantara bulan moncorong saeutik kasimbutan ku mega anu hideung. Aya oge sawareh baracak na bentang baranang. Nandakeun lamun peuting eta keur kaayaan cerah cendekna mah moal aya pihujaneun. Di tempat nu opatan, tenda geus beres diwangun, nya kitu durukan anu dijieun ku Ujo oge geus hurung ngagebur. Herman jeung Uju sariduru nyang hadepan durukan. Sedengkeun Nang Ika jeung Dedeh keur narumpi di jero tenda. Bari sariduru Uju jeung Herman ngaragot cai kopi dibarengan ku upleuk ngawarangkong ngalir ngidul mantas rengse dalahar harita teh. Sagala dicaritakeun, obrolan mah teu leupas dina carita-carita pangalaman maranehanna. Boh kisah cinta atawa kisah nepi ka sirieun. Ujung-ujungna obrolan antukna ngabahas kana hiji barang anu dibawa ku Dedeh tadi sore. Eh nya eta, meunang ti mana cenah jenglot ti mana eta? Tanya Herman ka Uju. Uju nguyup heula kopina saregot dua regot, surupu. Kopi diregot bangun nikmat. Sanggeus kitu pok ngawalot. Nya eta tukang. Teuing ti mana? Lamun dipikir mah jika urut jalma nu ngadon munjung meureunnya. Cek Uju ditungtungan ku seuri. Eh, memang bisa kitu. Munjung make jenglot, Ju? Tanya Herman ngarasa penasaran. Bisa beja nama, cenah kitu oge. Tapi teuing bener teuing henteu, Kang? Wah, patut dicoba euy, Ju. Sugan bae pijodoheun. Hayu atuh urang cobaan, Ju. Tapi kumaha ritualna? Da apal, Kang? Jeung rek di mana? Rek di dieu atawa engke di imah wae? Tanya Uju haget. Ah, di dieu mah sakeueung euy. Tempat kieu hara-hara heung kapan? Hari waktu lulus kumaonam. Mending kawe di imah. Walon Herman kalayan daria. Tah, dugi ka dinya nya upami telepat mah jejer carita dina episode anu kamari. Kumaha atuh salajengna mitra? Mangga urang barandungan bae ka parayun sadayana. Nu moyeg disambat, nu muji dihormat, anu ngiji dilelewe, anu haan hawa beki peuting beki nyalacep tiis. Guragiru suluh ditambahan supaya seuneuna teu nepi ka pareum. Herman jeung Uju masih guntreng ngobarangkong ngalir ngidul bari ngopi. Sabot kitu Neng Ika kaluar ti tenda gek milu diuk ngariung hareupeun durukan bari ngadeangkeun leungeuna anu karasa baal bakat katirisan. Ah, Dedeh geus sare, Neng? Tanya Herman.
kan udah jadi pamajikan anak. Iya Kang, tadi nama sempat ngemangkong heula, tapi tuluy duk sekweta teh. Cenah rada dengerin awak. Kumaha? Rada dengerin awak. Walau Neng Ika bari ngaret heula ka tenda. Har, pan tadi sore mah jag-jag belajag basa ngalah suluh teh. Kunaon cenah? Cek Uju bangun rewas. Ya kata ingat Uju, jika ada asup angin dan lain oge menyesepak gitu. Duh kumaha tuh, pan isukan meh urang terek menjelajah ke tempat nulain na urang telin rek acurug teh geuni. Ya kan? Hah? Kumaha tuh? Atuh kumaha jadi barabe atuh lamun pamajikan gering makan? Cek Uju bari terus ngaleos ka jero tenda nempo nu jadi pamajikan anak. Neng Ika ngangkat tak-takna, manehna oge bingung. Lamun dedeh nepi ka gering, nya pasti rariweuh oge ka ditukna. Ya mudah-mudahan teu katutuluyan. Sugan isukan oge cageur. Cek Herman nenangkeun kaayaan sangkan kabehanana teu jadi hariwang. Nya teh, Kang. Awak ngerahareng oi. Cek Uju bari ngurunyung deui ka hareup durukan nu sineuna masih ngababelah. Mending bere obat heula tuju. Tadi geudi geuing-geuing rek dibere obat teu hudang-hudang. Kumaha nya? Nya tuh sugan isukan mah jageur. Tembal Herman atuh geus kitu mah maranehna ngarobrol deui ngararancang geusan isuk rek indit ka mana jeung kapalebah mana. Sabot keur uplak kitu. Awor jeung sora ngeresekna kalakai anu katebak angin. Hawar-hawar kadenge ku tiluan. Jiga-jiga aya sora anu ngawih, sorana sora awewe. Kawih ngagelik semu nandangan kasedi. Cungungung, cungungung sada anjing babaung ti kajauhan. Kadenge deui sora nu ngawih ngagelik semu nandangan kasedih eta kawihan sabenerna mah geus teu bireuk deui pikeun jalma anu nyaho mah. Hiji kawih Sunda anu kawilang tembang buhun. Tapi disagigireun eta sora tembang teh bet karasa aneh. Asa jadi maruringkak kana bulu punduk, pangpangna ku hawar-hawarna bubuhan sorana asa jauh asa deukeut. Sarerea silih pencerok. Teridapok Herman ngomong, Tata, jika ya suara nungawi, yuk, hai, cek Herman, sanggus eces yen etateh suara nungawi, manehna miholaan merebeja. Nya Kang, kuing ya kadengi, oi, duh, asku sesarion teing mana di tengah leweng. Bet kadek anu ngawih. Ih, nah sahanya. Cek Uju bari rada murengkeun. Neng Ika rungah ringeuh bari teu ngomong sakemet-kemet acan.
Alah, cilaka euy. Ieu mah kawih tembang buhun mangbung hideung, Kang. Kawih tembang buhun mangbung hideung. Ih, tapi saha nu kawihna? Ke. Cek Neng Ika. Sorana jiga ti arah tenda geuningan. Bebe, moal-moal dedeh kitu. Kapan bieu teh? Geus sarelin ujug dedeh teh. Cek Neng Ika bari jung cengkat tuluy guragiru muru ka jero tenda. Pon kitu deui Herman jeung Uju sarua nuturkeun. Mitra kaundang nyawe barang dia tempo ka jero tenda. Sing horeng anu kakawihan teh dedeh. Bari jung kaayaan masih peureum sare kawas nu horeng ngalindur. Bari biwir terus merewecok kakawihan. Dedeh, gugah ngara deh. Hei, gugah ya, dedeh. Cek Neng Ika bari ngaguyah-guyah nungalindur sangkan gerah hudang. Heh, dedeh, gugah ngara deh. Dedeh ya, dedeh, hei. Cenah nadei, bari nepakan pipi dedeh tapi waleh dedeh teh teu udang-udang mitra ngadon nambah norowecok ngawih tembang bangbung cideung. Mirengeuh kaayaan samodel kitu antukna nuliana oge milu ngaguyah-guyah komo Uju mah nu jadi salakina bari urat reret ciga aya nu diseangan. Uju sadar jeung hapal rehna boneka jenglot anu dibawa ku dedeh tadi sore tetela geus heueuh ti dinya. Eh, na ka mana? Cek Uju. Naon ka mana teh, Ju? Cek Herman. Ditanya kitu Uju tenembalan terus bae nyana ngalango keluar tenda. Gebeg Uju ngagebeg. Barang ngelol keluar tenda sajorelat manehna nenjo aya kalangkang ngabertak lumpat beri jeung eueuh sorana. Kalangkang jiri melesat cepet jadi teu eces wujudna. Teu kadenge kurusak korosakna. Itu Kang Herman, Kang, kadieu, ini kan. Cek Uju nomelan awak Herman. Naon, Ju? Itu. Aya nu lompat tuh. Kawas tuyul itu tuh. Tuh ngiles kana rungkun haur palebah. Itu tuh. Jadi baleutik sagede boneka. Mana, Ju? Cek Herman bari lungah lango. Nah, atuh. Keur kitu anak cikikik teh dedeh anu tadina ngawih ngadak robah jadi seuri nyikikik. Seurina anu tegenah pisan kadengena mata kukurayeun sing sawai anu ngadengena. Herman Uju jeung Neng Ika jadi silih pancorong mitra. Terus saling tanya bangun heran. Kunaon cen atuh eta kunaon pangpangna Uju? Salakina dedeh anu cik keneh nenjo jirim leutik ngabaratak lumpat hareupeunana. Nya geus pasti maehna beki guling gasahan bari jeung diancikan kurasa kamelang geus teu wae kana boneka jenglot anu dibawa ku dedeh teh. Thank you.
Mirengeh dedeh masih terus seserian ceceleketekan. Gewat neng ika ngaguyah-guyah awakna. Dedeh, dedeh, dedeh gula, gula gula, dedeh, yo hey, dedeh, istirahat barai gula nak iya dedeh, dedeh. Mitra kaum dangu demi Herman bangun kasieunan jeung ngemuka hemeng tan wates wangen. Pok mehna tumanya kauju. Eh, aya naon atuh ieu teh, Ju? Kunaon atuh dedeh teh? Memeh ngawalon Uju ngareret heula kana beungeut dedeh. Ret deui ka Herman jeung Ika bari pok nembalan. Akang katuh teteh sadar teu? Lamun boneka jenglot anu dibawa ku dedeh geus eueuh. Di bejaan kitu Herman jeung Neng Ika asa kaingetan. Gewat turat reret ka sisi ka gigir neangan barang anu dimaksud. Nyawe bener cek Uju. Jenglot memang geus eueuh di dinya. Eh, nya eueuh Ju. Nah, ka mana nya? Herman malik mencerong deui ka Uju. Bari ngebrehkeun paroman anu baluang. Ih, ka mana? Aneh. Cek Ika anu sarua bingungna. Uju mere isarat ngantalkeun curuk kana bibirna geus kitu maena nyarita semu haros-hos. Cikeneh basa uing ngelola kaluar. Uing dan Joji gaya penampakan, Kang. Ji gaya penampakan. Eh, penampakan kumaha ari nyane, Ju? Ulah sok nyingsiran kitu ah. Teu lucu, Ju ah. Teu lucu. Cek Herman bari murengkeun. Demeneng Ika ngarapetkeun we diukna di sagigireun Herman salakina. Ih, mondong nyingsiana atuh Ju. Ah, pan urang ka dieu teh tujuanna rek liburan, rek refreshing. Ah, nyingsianan. Sumpah teh, sumpah nyaan Kang, sumpah. Uing teu bohong. Cikeneh basa ngelola kaluar uring di tembongan kunu ngaliwat jirimna teh eces ngan kaambe nyeuk bau bangke. Adenge kitu Herman jeung Ika silih reret deui. Hatena jadi pacampur bagawali wota. Pacampur pegali wota tepuguh antara diancikan ku rasa kaheran jeung rasa tagibur. Cindekna marehna nyaho kana tangara tina ieu kajadian. Sabot keur kitu. Herman jeung Uju kontan kageureuwakeun ku ngocak Neng Ika. Neng Ika ngajerit alatan dedeh anu tadi ngagoler bari seuri jikikik Uju-Uju gudang sarta langsung nyekek kana beungna. Dede isting mana tuh heh, Kang tolongan Uju. Bari nyekek gitu teh, pok dede nyarita. Panggalikan kuburan aing, panggalikan kuburan aing, panggalikan. Lamun henteu mana deh, anu kudu melu asup ka jero kubur. aduh, Kang Herman tolongan, tolongan Uju, tolongan. Neng Ika tetere jalan hayang lepas, tina cekekan dede. Letahna geus hampir ngelel sarta panonna geus ngabrileng asa rek saos-saoseun beugas abekan. Rek teu kitu kumaha? Sebab cecekekan dedeh alabatan cekekan tanaga lalaki mitra. Eh, deh. Deh. Naon atuh ieu teh? Naonan? Eh, istighfar. Tempo atuh eta teh. Eta teh Ika atuh dulungan urang eta teh. Hey, istighfar. Cek Uju bari nenarik awak dedeh. Astagfirullahaladzim, naon atuh ieu teh, dedeh. Sok lesotkeun, lesotkeun. Uju jeung Herman geuwat narulungan leungeun dedeh anu meulit dina beuheung Neng Ika dibaretot make tanaga satekerna. Antukna dina jero eta tenda jadi pahibut adu dogol adu regeng. Pekuat-kuat ngaluarkeun tanagana. Mitra kaundang, menang sawatra lila untung Herman cepet sadar. Anu tumiba kadire dedeh sabenerna lain ngalindur biasa, tapi memang aya pangaruh tinu sejen. Geuat Herman babacaan sabisa-bisa. Ayat naon wae anu sapalna digalantangkeun. Pon kitu deui Uju. Berkah lila kalilaan mah kaayaan dedeh mimiti leler. Cekekanana kana beuheung Ika antukna leupas polonyon. Bluk dedeh ngagolepak deui kawas tadi.
Neng Ika rengap ranjuk nyinglarkeun sesa pangaruh tina cekekanna. Alhamdulillah. Kuna atuh dedeh teh. Cek Herman ogi uju. Herman ngusapan punduk nu jadi pamajikanana. Anu katingalina gegemeun sarta masih as aya rasa soak bang baungeun tina eta kajadian. Song ku uju diasongan cai mineral. Yeuh teh. Muhola yeuh muhola. Cek uju leguk-leguk diinum ku Neng Ika bangunana. Red maranehanana ngareret ka dedeh anu geus ngalempreh sare deui kawas tadi. Mitra kaundang, sanggeus sawatara lila kaaya Neng Ika geus sabihari deui, geus lancar deui ambek kanana oge, sanajan masih aya rasa perih dina beuheungna sesa kuku dedeh nu ngagaris basa keur nyekeh ka dirina teh ya. Hah, enjing mah mending urang uih bae Kang. Neng Masieun ulah dituluykeun ngajalajah nepi ka curug teh ulah. Abdi mah hariwang ningali kaayaan dedeh katambah asa sarieun kieu. Cek Neng Ika bari ngareret ka dedeh anu keur ngagebrak sare. Sedengkeun Herman jeung Uju ting haruleng sakadapan. Meureun bingung pijawabeun. Dina hiji sisi paniatan hayang ngajalajah leleuweungan nepi ka curug geus buleud disanggalna keneh, tapi di sisi lain ngarasa hariwang ku nempok kaayaan dedeh anu keur ngalempreh tempes-tempes bari jeung geus sepa beungeutna. Herman jeung Uju terus beradami nimbang-nimbang itu ieuna antara terus ngajalajah nepi ka curug nu aya di tutugan Gunung Ciremay atawa mending balik bae. Sanggeus aya kasapukan antukna Herman nyarita ka pamajikanana. Ah nyatu Neng. Aduh, mending urang balik weh isukan mah. Ku kajadian saperti kieu oge akan geus tugeunah teh. Ah, lamun dituluykeun ari wangka dituna. Sabab saha nu nyaho bakal aya kajadian naon deui. Demi Neng Ika anu diajak nyaritana teh merewalonan deui. Manehna kalah tenget merhatikeun dedeh anu keur ngalempreh tempes-empes. Neng Ika merong melohok meh tengiceup di barung paroman pinuh kurasa kabingung jeung kaheran lantaran nyampak dedeh keur nanangkeup boneka jenglot. Nah, boneka jenglot geus aya deui dinu tangkeupanana. Kapanan jenglot teh tadi mah teu kasejo ting ka Leos. Nah, kali-kali ayeuna geus nyampak deui aya dina tangkeupan dedeh. Red Neng Ika ngareret ka Herman. Red deui ka Uju. Anu direret ada runggeuh nganyakeun di barung hate anu tagiwur. Neng Ika malik deui ka dedeh sor ngaragamang ngaragamangkeun leungeuna terus ngepeskeun eta boneka jenglot tina tangkeupan dedeh. Tapi geup dicekol terus dijewang ku dedeh. Tatela pageuh eta jenglot jiga raket pageuh kana awak dedeh. Nepi ka didudut sakuat tenaga oge didudut sakuat tenaga kalah kabeak tenaga. Herman jeung Uju nyoba mantuan tapi nya kitu. Eta jenglot tetep teu bisa lepas tina kekeupan dedeh. Antukna dedeh ngan ukur di pelongku tiluanana. Salila-lila maranehanana teu aya nu lemek, teu aya nu nyareng, teu aya nu ngaromong sakemet-kemet acan. Teu karasa wanci ngagayuh ka subuhna keun. Brai-brai panon poe mencorong
pon kitu deui barang jeung braina panun dedeh beunta. Nepok kitu rikat ku ujur ditanya. Deh. Deh geus eling. Geus eling, deh. Dedeh teu ngajawab, kalah ka ngabigeu. Keun-keun we antep heula ju, antep heula. Mesada heula tong diganggukeun. Sugan dia ilama karumpul deui pangacianana, ceuk Herman. Keun antep. Mending ayeuna mah urang sare sajam ewang gantian. Ieu awak kudu diistirahatkeun heula. Kusabab kapan rek terus ngulang ieu teh? Nya Kang. Ceuk Neng Ika. Sok-sok, Neng geus sok bobosok. Ke sajam ka hareupna bagian uju sare nya, geus kitu bagian akang. Urang kudu sare heula memeh isuk memeh non, memeh leumpang balik mepeung isuk keneh. Kapan lalampahan teh lain lalampahan deket-deket. Ceuk Herman. Mitra kaum dangu gancang na carita kira-kira wanci manceran sanggeus dalahar jeung ngaropi tiluanana geuwat meresan tendana sakabeh peralatan guragiru diasupkeun kana rangsel sewang-sewangan supaya gancang-gancang merubali sakabehanana seribu tapi aya saurang anu teu milu barang gawe nyaeta Dede. Manehna mah keur diuk we anteng deket tangkal harendong bari ngabojegkeun jenglotna. Nu endah, nu malih warna, puputan kembang kadaton karukun pangancikan Nyai Aki. Jenglot nini jenglot, Aki olot nini olot, siap geraka dia. Kitu pokna. Herman yang Ika jeung ujungan bati nyerangkeun bari gogodeg asa ku aneh kana tingkah Dedeh dina mangsa harita. Pikiranna mah memang masih sadar ngan dina tingkah jeung sorot panona anu geus jadi beda. Mitra kaum dang rengse mereskeun sagarana anu opatanana kebat arin di teta petempatan naroyon leleumpang nyorang jalan anu kangsu kasungsi kalewatan basa maranehanana datang. Jalan satapak pungkal pengkol bari nanjak mudun matak capek kanu nyorangna. Tapi parandene kitu teu ngarasa wegah bubuhan hayang buru-buru kaluar ti eta leuweung. Saparat jalan bari nungtun Dedeh uju teuleh mapadonan ngelingan Dedeh sangkan miceun boneka jenglot anu keur dikekeuweukna. Deh, mending piceun eta jenglot teh piceun. Ulah dibawa balik. Dikitukeun teh Herman Dedeh langsung robah buringas Mitra. Ret ngareret melotot kanu jadi salakina. Ku sorot panon numatak ngendereukeun kana jajantung. Ngan sawatara detik teh eta paromana robah deui jadi biasa. Belenyeh imut sarta tuluy nembalan. Ah. Tong hariwang. Moal naon atuh? Pira oge nu kieu? Duh deh ulah sok nekat jeung nyapelekeun hal teu sapira kitu ah. Eta barang lain barang biasa tapi cek uju. Tenang tenang atuh. Tenang. Mulai naon dijamin 100% mulai naon. Tembal Dedeh. Duh. Aduh, uju bari kumecrek teh bisa kukumaha deui. Lamun dipaksa-paksa hariwang jadi kalah, tulus pasea ka dituna. Ya geus lah kumangke wae nu penting buru-buru indit ieu leuweung. Cek pikir uju dina jero hatena, bari neruskeun deui leumpangna. Nuturkeun Herman jeung Ika nu leumpang ti hareup. Thank you.
Herman, Neng Ika, katut Uju, oge dedeh terus kebat meratas jalan satapak. Masih malipir sisi lamping, telila nyusur di jalan anu di sisi gigirna, rambat kutetang kalan gede. Di atas tempat maranehna rere heula sakadapan, pikeun miceun kacape, jeung ngesian heula beuteungna, brak bebekalan dibuka. Bebekalan dibuka sarupaning air mineral, jeung roti oge ciki jeung kueh kering, sanggeus kitu bering deui nuluykeun deui lampahna buru bali. Karasa wanci geus nincak ka tengah poe. Anu opatan masih ngariclik pantai-antai di eta leuweung. Nu aya di jero Gunung Ciremay. Teuing geus sabaraha jauh jalan anu disorangna. Tapi ari kulila lila mah maranehna jadi sadar. Lamun cek perhitungan ku jarak 3 jam oge, kudu geus anjong ka jalan gede. Tapi buktina geus meakeun hampir 5 jam maranehna leumpang, can tarepi keneh bae. Leuleus mah jeung cape geus tangtu, tapi anu ngaganggu kana pikiran maranehna mah nyaeta ngeunaan jalan anu keur disorangna. Matak heran memang, padahal maranehna teh salah milih teu salah milih jalan pangbalikan. Teu salah teu sing da geus puguh ukur aya hiji-hijina jalan satapak teh. Mimitina mah teu waka geruh ngan nincak dina waktu kasorenakeun kakarek maranehna beuki sadar kana kaayaan. Uju anu pangheulana nyarita. Kela-kela Kang, kela eureun heula. Parasaan urang leumpang teh geus aya kana 8 jam na ieu teh. Pirang ku can teu pikeun ka jalan gede. Anu lainna terus ngarandeg bari jeung hahehoh balas kacape. Kabeh muterkeun paneuteup ka ditu ka dieu. Mastikeun jalan anu disorang teh memang teu salah, telila pok Herman nyarita. Inyahnya cek pengar cek perhitungan mah ieu teh. Heh cek perhitungan ku 3 jam oge geus tepi ka jalan gede. Tapi nanya ke asa aneh. Leumpang ti isuk mula nepi ka sore kitu nepi keneh. Beuh. Moal kitu salah milih jalan. Atau atuli sasab ieu teh. Tapi urang cobaan dewe nyusut jalan ieu Kang, susukaran bisa beraskan jalan gede. Cek Neng Ika. Tapi yakin ieu teh, lamun jalan anu keur disorang ku urang teh jalan pangbalikan. Tanya Uju bari nyawang jauh tungtung tenjo jalan satapak nu aya di hareupeunana. Ari ciri-ciri nama teu salah. Ciri-ciri nama teu salah, ieu jalan basa mimiti urang datang. Nya ieu pan Kang, abdi ingat keneh. Cek Neng Ika ngedalkeun keyakinan ka Herman lamun eta jalan teh bener jalan anu pernah disorang ku maranehanana. Hayo tu cobaan urang leumpang heula ka ditu susuganan weh. Adenge kitu mah sareng sina deugreug sanggeus ngarilum cai jeung barang dahar deui dirasa geus aya tenaga. Jung we marehna nuluy-nuluykeun lalampahanana. Leumpang aprak-aprakan mitra. Aprak-aprakan kaliwat tangan di jero leuweung geus pasti matak piaraleun. Sekomo ayeuna wanci geus manjing kaburitnakeun. Santeuna maranehna diancikan rasa kasieun. Pang-pangna wegah ari kudu nyang hareupan peuting bari masih aya di leuweung keneh. Antuk nagukgek dariuk ngalungsar di sisi jalan ngareuleuh gendeuk kacape di balung paroman-paroman anu putus asa. Direret kabelah kulon panon poe sagedeung deui bakal tilem. Jadi tonden wanci sareupna rek geus bea nu bakal jangjang peuting oge moal lila datang. Neng Ika anu paling ngarasa tagiwur nyarita ku sora anu lumengis. Duh Kang, kumaha atuh ieu teh? Banyak orang cana pikeneh ka jalan gede, aduh. Buing abuing. Mbung akang mbung ari kudu beuting deui di leuweung mbung.
Ngadenge kitu Herman nyamperkeun tuluy gek diuk hareupkeun pamajikanana sarta pok nyarita. Sabar Neng. Anu tadi urang lain Neng ngungkul ieu teh, tapi sarerea oge sarua. Ayeuna urang ulah panik heula. Kudu tenang. Urang kudu nyang jalan kaluarna sabab ieu kejadian memang aneh. Pokona abdi mah hayang nyaho. Abdi hayang buru-buru balik. Nya, kabeh ge sarua hayang buru-buru balik. Tapi tenangkeun heula diri, ulah tadi urang teu puguh. Hariwang kali itu na bakal leuwih ngaco. Sakasal-kasal nahate Neng Ika. Lamun geus dipeper ku Herman sok ngadadak leah, ngadak-ngadak tenang jeung ngarasa deureut. Neng Ika ngan bati ngaruk neuteup ka Herman bari ngembong ku si Panon. Eleuh waktosna kabujeng CF Mitra. Cak urang tunda heula jejer carita dina episode anu ayeuna. Urang teundeun di handeuleum sieum, geusan enjing pageto urang teraskeun deui. Kembang pinetik sinebaran sari tutup lawang Sigotaka. Permios. Kumahnya.